Dukung teras channel Yanscribe ku like, subscribe, sareng tombol lonceng notifikasi supados langkung semangat ngadamel video wayangna. Pami tos 20.000 subscriber bakal aya giveaway si Cepot. Pami tos 200.000 subscribe bakal giveaway wayang golek satriaan di tiap sasih akhir bulan. Hayu urang ngamumule budaya Sunda khususna wayang golek ku ngamajengkeun ieu channel. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ieu kaula Batara Kresna arek ngaturkeun sarebu-rebu nuhun ka Abahyana. Bahyana, nuhun Abahyana. Ieu kaula geus datang di imah dunungan abdi anu dipingaran saha? Alvan. Nya eta dalang Alvan. Atur nuhun Abahyana. Kakang Batara Yai, Yai. Ieu kaula ka dieu Yai. Urang nyuhunkeun nuhun ka Abahyana. Kakang Batara. Jadi dia kumaha mah, misalkan si Abah 1,5 juta, terus RT aya 1 juta. Kakang Batara aya naon tah sok nyuhunkeun nuhun ka Abahyana. Aduh ieu teh Abahyana. Atur nuhun sarebu nuhun ka Abahyana. Kaula geus nepi ieu ka imah dunungan anu baru kaula tah nyaeta dalang Alvan. Nuhun Abahyana. Ieu kaula jeung Yai Arjuna nyuhunkeun sarebu nuhun ka Abahyana. Nuhun Abahyana. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Abahyana nyaeta Yanscribe channel. Nah, benar. Jangan lupa pesen wayang golek Abahyana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.